Barudak nyungkeun perhatosan. Ibu bade nepangkeun murid anyar. Sok mangganing. Barudak nepangkeun. Wasta abdi neneng. Amalia, teh mama kasih lihat Bu tetangga Ujang. Bapak tuan, tadi Ujang nyabak lemen si neneng. Alah, sia, si neneng hamil. Kayak mana jadi bapak? Neneng, pokoknya mana hamil? Hah? Hamil teh naon? Neneng, daik teh jadi kabo gue Ujang. Ih, naon sih? Susu teh lantang leho. Gak setong sedih. Oke, gue nyabak si neneng. Gue tugas jadi polisi. Ayo,